Jawara pedang dewa ketelah ikra gelang ngelalala katuntun jawa ngelakonan lumaku tua tanah sanjaya kalungu mi banda enu linu tara bimbang tara bingung yakin kanu maha Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun mitra kaum dangu baraya tepas Sunda di mana bae ayana wilujeng wengi wilujeng patepang dangu dari sareng aki di acara nu maneh nyaeta dongeng Sunda ti tepas Sunda nya di channel tepas Sunda YouTube. Urang ngareya deui pamiarsa nalaskeun hanca anu katunda lalampahanna Sanjaya Galunggung si Jawara Pedang Dewa anu nuju ngalakon dina jejer carios lumaku purwa. Ayeuna nincak di bagian anu ka 253 teu karaosna tos bade 300 satuh kedap DG. Kumaha lajengan ieu carios urang Bandungan wae sasarengan sakedap deui. Mugi wae katampi kalian kabingahan tiasa janten panglipur kalbu pangbeberah kana manah pangrepeh kana hate. Ubar ngambang balerkeun sagala rupi nya, boga pusing boga capek saparantosna urang sadidinten kasab milari kipayah. Oke mulangkeun katindeng pikeun jaman urang kapungkur nya anu hiburanna ngadepong ngadangukeun dongeng. Aki oge ngadongeng di channel Mancomania wia di Kidagar Official bilih palae carios anu sanes nya carios curig atuh nepi carios drama atuh nepi percintaan nya roman gitu nya aya di channel Mancomania kantun di Korehan wae tos aya panginten 30 judul mah anu resep kana lagu-lagu dangdut. Aki oge gaduh channel lagu dangdut nya namina channelna Dagar Kiropa. Di ditu mah khusus lagu-lagu dangdut engke anu diuploadna ciptaan Aki nyalira nya. Aki geus sok ngadamelan lagu pan. Urang kareueuh par samakna sor bajigurna mangga ka parayun sadayana prung Hawa karasa bayenggang, sabab panon poe beuki moreret mancarkeun sinarna. Harita geus wanci tangange, sanjaya gancang ngalengkah lumampah mapai sisi basisir. Salian ti eta ngambah jalan basisir teh karasana leuwih babari sarta leuwih laluasa. Lamun dibandingkeun nuju ka pasir esa ngaliwatan leuweung geledegan. Di basisir manggis katempo, punculut pasir esate di kajauhan. Sanjaya lompat gancang tapi lompat biasa bae teu ngagunakeun gerak silumana, pikeun ngirit tanaga jerona, sabab bermenteng ngagunakeun gerakan siluman teh. Tanaga jerona oge jadi gancang kakuras, alias boros pemirsanya. Kayak kena mamna ge janten rewog pisannya. Karakge menang sabeberapa puluh tumak, Sanjaya dihadang ku umplukan batu karang, anu ngajegir ngagunung kawas pasir. Eta batu karang ngadingding nyaluhur, nyagurawes di lamping nate bari jeung sareukeut. Hayaya wae nu ngahalangan teh, batu karang sakieu badagna ngahalangan jajalanan ieu. Sanjaya culang cileung, neangan longkrang tapi katempona.
Eta batu karang deh ukur bisa dilewatan ku naik ka luhur ngaliwatan punclutna. Atu Sanjaya ngawahan manehna rek naik ka luhur batu karang. Tapi karak ge Sanjaya ngawahan Sanjaya direwaskeun ku sora anu ngageleger tarik naker ti arah leuweung. Pledu geleger. Geusik anu ditinca ku Sanjaya karasa ngageter tarik. Di kajauhan katampo aya haseup hideung anu ngelun ka luhur. Saan keur tarung? Bentrokan tenaga jerona nimbulkeun getaran anu tarik kieu. Aing jadi penasaran, saha nu nyaho getih Prabu keur aya dina bahaya atawa kajora? Leuwih hade aing mariksa heula ka ditu. Teu mikir dua kali, wes. Sanjaya langsung bae lompat. Daek teu daek manehna kudu ngagunakeun gerakan silumana sangkan gancang tepi ka tempat anu keur tarung. Sanjaya lompat muruk ka arah haseup anu masih ngelun ka tempo ka luhur ti kajauhan. Wes wes wes. Kolewat kolebat jurelat jeleng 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 jeleng. Kusabab dihandap remat ku tutuwuhan jeung lerungkunan anu carucukan. Sanjaya jadi ngambah jalan ka luhur, ajeleng-ajelengan ti hiji tangkal ka tangkal anu sejena. Teuli lagi jawara pedang dewa teh geus tepi ka hiji tempat, di dinya aya situ. Atawa talaga anu lumayan rubak jeung lega. Cayina katempo hejo tapi rada burem. Alias rada butek. Di tengah-tengah talaga teh katempo loba batu-batu anu naronyol ka luhur ti jero cai talaga. Mun jalma hayang tepi ka tengah talaga kudu bisa aluncatan heula batu-batu anu jarakna teh rada pajauh. Sanjaya nitenan di luhur hiji tangkal bari nyamuni. Katempo ku Sanjaya di tengah-tengah talaga dina rentulna babatuan. Aya tilu urang jalma anu keur tarung ngadu jajaten. Saurang aki-aki. Harita keur dihurup ku dua urang wanojangora. Si Aki make papakean kawas pandita. Awakna rada ngeusi bukna geus ipis cabut-wut kuhuis. Sanjaya wauh ka eta aki-aki anu tayalian seorang tokoh kolot golongan bodas anu katelahna Resi Pakar Pantun. Resi Pakar Pantun harita keur dihurup ku dua urang wanoja anu make jubah wungu. Saduana make papakean jero ukur kutang warna hejo anu dihias ku sulaman emas. Talina mangrupa rantai emas anu dibeulitkeun kana tonggong. Kahanapna mangrake anerok hejo anu mibanna opat belahan, buukna sarua panjang kandel galing muntang. Duanana oge nyanang pedang dina cangkengna. Dua wanoja eta teh mirip pisan jeung pelusa tanggi. Pasti ieu masalah sahijina pelusa tanggi, nu hijina meureun kembaranana. Tapi asa gancang pisan cageurna. Padahal mempeluh satangi can li lagi angena tatu ku pedang na Sumbaruni. Gerentes Sanjaya dina hatena. Dua manoja teh bareng mesat pedang na sata langsung narajang ka Resi Pakar Pantun. Serat serat jeleng jeleng. Dua manoja gelis kawas manuk dadali anu nyamar mangsana. Dua nana awakna ngalayang kawas hiber bari ngabebadkeun pedangna sewang-sewangan ngarah kana dadana Resi Pakar Pantun. Hiuk hiuk suuk suuk wut-wut. Meh bae ki Resi teh keuna ku sabetan pedang. Untungna Resi Pakar Pantun masih sempat ngagajleng munur pikeun nyingkahan panarajang kemar eta. Kalayang clek. Sabelah sukuna nincah kana tungtung batu anu seukeut. Resi Pakar Pantun ngagunakeun elmu ngahampangkeun awakna sangkan manehna bisa nincak tungtung batu anu lancip kawas tungtung tumba. Bari ukur napak sabelah suku. Resi Pakar Pantun teh ngadorongkeun dua dampal leungeunna ka arah dua urang lawana. Hiuk hiuk wut wut plesat plesat.
Aya dua sinar beureum anu kaluar tina dampal leungeunna si Aki Resi. Kawas piring ngeblesat nyamar ka arah dua Wanoja di jubah wungu. Wanoja anu dibelah katuhu masih keneh sempet nakis ku sinar biru rubak anu kaluar tina dampal leungeun kencana. Sedengkeun Wanoja anu dibelah kenca masih bisa nyingkahan sinar beureum panarajangna Resi Pakar Pantun ku cara miceun badana ka belah kenca. Manehna ngalayang pina tempat kana batu nu leuwih handap. Nangtungna jadi leuwih handap ti Resi Pakar Pantun. Sedengkeun sinar beureum terus ngeblesat sareng hanca kana tangkal nu aya di daratan. Jeger! Buar! Tangkal kai ancur paburantak. Jadi potongan anu laleuti. Tapi naas bikin Wanoja anu nakis ku sinar biru. Sawaktu tenggelan tanaga jerona bentrok jeung sinar beureum. Sadani mulkeun sorang ngebleduk anu tarik. Awakna saharita mecleng jauh ka tukang. Sarta langsung beragrag ngegecebur kana cai talaga. Kalayang kecebur. Ah! Amar! Baturna ngegerok bari paromana katemporegeng. Rupana Wanoja anu dikecebur ka jero talaga teh ngaranna Ambar. Sanjay neuteup bari panonna molotot pinuh ku rasa heran. Nyatana awak Ambar anu ragreg ka talaga teh langsung tutung saharita. Cros, wush, buel. Haseup bodas mulek ngelun kaluhur. Awak anu ragrag kacai teh leungit rubah jadi tangkorak tutung anu hideung. Eta tangkorak tulang-tulang hungkul teh langsung bae ngerelep. Kajero talaga bareng jeung haseup bodas anu beuki ngipisan. Heuh, pohara. Rupana ieu talaga teh bahaya pisan. Leuwih ganas tibatan lahar di kawah gunung. Untung aing teu ngadeukeutan ka cai. Sanjay ngebatin di tempatnya munina. Wanoja anu hijina ngagero amek. Bangsat, anjeun geus nandas adi kuring. Aki-aki jahanam dibales ayeuna keneh ku kuring. Hiap! Si Wanoja ngeblesat nyampe ke arah Resi Pakar Pantun bari ngebubat babitkeun pedangna hiu kiu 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 wut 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 wut. Resi Pakar Pantun gancang ngagenyotkeun sukuna jorelat. Apal-apal geus aya di luhur batu anu seje. Si Wanoja teu sempat eureun manehna necehkeun sukuna kana tungtung batu urut nangtungna Resi Pakar Pantun. Saterusna awak nongol lebat gancang muru ka Resi Pakar Pantun anu geus pindah tempat. Hiat, wut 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 war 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 torelap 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 torelap. Pedang dipuihkeun gancang pisan, tapi kan nimbulkeun sinar biru. Kawas letah kilat anu totorelapan matak silo anu nenjo. Resi Pakar Pantun masih katempo tenang-tenang bae. Dua leungeunna teh dirapatkeun dina dadana bari bibirna katempo kunyam-kunyam ngarapal elmuna. Panonna neuteup seukeut kalawana. Resi Pakar Pantun tetep cicing sawaktu sinar biru tina pedang lawan ngabentaran kana sakujur badana. Torelap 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 jileger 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 duar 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 bledu. Resi Pakar Pantun awakna teu oyag seutik ge. Sigana bae sinar biru kawas gelap teh bitu ku sorangan samemeh tepi kana awakna Resi Pakar Pantun. Resi Pakar Pantun masih sinakep tapi sawaktu si Wanoja ngadeukeutan ka dirina bari ngayunkeun pedangna bulak-balik pikeun ngarecah awakna. Resi Pakar Pantun gancang ngadorongkeun dua dampal leungeunna ka arah si Wanoja.
Anu harita awakna keureng ngalayang ka arah resi pakar pantun. Hiu, wut, plesat. Sinar beureum ngampar ngarubak, jeger. Siwano jang ngajerit maratan langit ngoceak maratan jagat. Sora jumeritna tepi ka leslesa. Awakna meclang jauh ngalayang kawas kapas anu ditiup ku badai. Kalayang kedebut. Eta wanoja teh rag-rag di sisi talaga pas pisan dihanapeun tangkal kai anu keur dipake ku Sanjaya nitenan nut keur tarung. Ah, aduh. Golok-gok, golok-gok si wanoja ngutahkeun getih hideung lalamaran. Awakna tuluy kekejetan kawas hayam meunang meuncit. Nempo kayaan si Wanoja anu pikawatireun kitu, Sanjaya teu tegaeun manehna ngalayang turun dina tangkal pikeun nulungan si Wanoja. Turuna jawara pedang dewa teh bareng jeung tepina resi pakar pantun ka sisi talaga. Kalayang clek, kalayang clek. Sanjaya, resi pakar pantun ngagero katempo heran, panonna neuteup ka Sanjaya bari jeung tarangna rada keruh. Sanjaya teu sempet nembalan atawa ngawaro kusabab hayang buru-buru nulungan si Wanoja. Tapi karake Sanjaya teh cingogo satarek mariksa kayaan si Wanoja. Si Wanoja kaburunga jengkang tuluy ngulapes cicing nyawana kaburunga layang samemeh Sanjaya mariksa kayaanana. Kaburu liwat. Sanjaya ngagerendeng nembongkeun rasa kuciwa sabab teu sempat nulungan si Wanoja. Panonna neuteup karena tato gambar kemang ros di luhureun dada kencana eta Wanoja. Tato na gambar kembang ros geningan, lain gambar naga. Hardina ieu Wanoja teh lain peluh satanggi. Tapi naha rupana manis sarimbagnya jeung peluh satanggi? Resi Bakar Pantun ngalengkah leuwih deukeut deui sawaktu Sanjaya nangtung bari malik neuteup ka arah dirina. Wah, sarangka kagitu kagieu. Teko besi digade bati. Inci sangka panggih di dia. Nampo gadis nama sing pati. Resi Pakar Pantun langsung bae mantun da puguh karesepna cuma rita bari mantun maneh nama. Resi Pakar Pantun bisa ngentep kecap jeng kalimah dina waktu anu singket. Tapi ka digelaran Resi Pakar Pantun. Kunaon akinanda sawanoja kembar ieu ki? Tanya Sanjaya katempona Sanjaya teh kurang panuju. Karena tindakan Resi Pakar Pantun anu nyebut nyawa dua orang Wanoja ngora. Minangka seorang tokoh kolot di golongan bodas anu wijaksana. Sakuduna mah Resi Pakar Pantun teh teu babari pikeun nyebut nyawa dua Wanoja eta. Kusabab lawana teh mibanda tingkatan ilmu anu masih jauh aya dihandapkeun Resi Pakar Pantun. Tapi sigana Resi Pakar Pantun boga alasan sorangan, pok manehna teh ngawalon deui ku pantunna. Mawa carangka bari dipinuhan, isinya runtah jeung angin bari. Disengaja kula niat maehan, ngan ukur hayang ngabela diri. Sanjaya narik napas sakali panonna neuteup ka arah cai talaga anu hejo semu butek. Kawas maut anu ngadago tumbalna. Sanjaya tuluy tumanya ka Resi Pakar Pantun deui.
Aya pasualan naon tapi ka dua gadis eta narajang saganas eta ka aki. Kuring nempo maranena nafsu pisan hayang nanda sa aki teh. Sarang karuncah bahe dilewi. Palid kahilir walungan bala. Maraena hayang marasfati. Sababapana tiwasi lengan kaula. Kalau nasib kakar pantun, bari nyerenge katempo bangga. Sanjaya gogodeg ngerasa heran, ningali resi pakar pantun, nyarita hampang naker ngenaan nandasa, kawas anu tengah rasa dosa. Sanjaya anu ngerasa penasaran tumanya deui. Kunaon aki tepika nandasa bapak maraneh natu. Resi pakar pantun ngawalon tapi kiwarima, tebari mantun. Manehna cuma rita kawas biasa. Jumpa keroga. Bapak maranehnya teh saurang jawara bayaran Sanjaya. Anu teboga rasa kamu rasa kemanusiaan sata kaya ras-rasan. Telengas pisan. Nu diudag ukur ufah atau bayaran. Syahabai anu ngupah dirina sanajan dititahna maehan adina sorangan atawa dulurna. Pasti bakal dilaksanakeun ku dumpak roga asal bayaranana ka harti. Manehna ateh saurang tokoh golongan hideung anu dipikangewa eta teh ku golongan soranganna. Tapi teu dipikaresep ku golongan bodas. Kaula carung jeung manehna ku sabab mertahankeun hiji pusaka titipan. Dina eta carung, kaula meh bae tiwas ku dumpak roga. Untungnya kaula ingat kana hiji ilmu simpenan. Ku kaula dihantem meh sirahna teh ku eta ilmu. Tapi ka ancur lebur demang rupa. Sanjaya netep kana beungeut mayit si Wanoja manehna tumanya deui ka resi pakar pantun. Nah dua Wanoja kembar eta aya hubungana jeung saurang Wanoja nu ngaranna Pelusa Tanggiki. Sang tuae. Sawa Pelusa Tanggi teh lanceuk pangkolotna ti 8 adi kembarna. Maranehna teh kembar salapan Sanjaya. Walon resi pakar pantun. Hah? Kembar salapan Ki? Sanjaya ngagebegreuas ngadenge aya jalma kembar salapan. Bit. Lainnya salapan getang. Tapi na 10, kemar 10. Nah bisa kemar 10 gitunya Ki. Jumpa keroga. Bapak maraneh na teh kawina jeung saurang awewe di Pulau Godot. Anu kawentar pangawakanana jerangkung badag. Tuluy weh keureuna. Ha, kakandungan maksud kaula teh. Tah, pas ngalahirkeun eta anak kembar 10. Minangka nu pangkolotna teh nya Pelusa Tanggi. Sabab manehna nu pangheulana ngaborojol ka alam dunya. Sanggeus ngajuru anak anu ka 10. Anu bungsu, umpan deuri. Pamajikan dumbak roga teh teu daek narik napas deui tepi ka kiwari. Alias maot. Sigana mah beakeun sanaga meureun da hayo-hayohan bae ngaheujeun salila opat poe opat peuting. Pohara. Sanjaya unggut-unggutan ngarasa kata haji ngadenge aya awewe tepi ka ngalahirkeun orok kembar 10.
Dina kayaan gitu torojol seorang awewe tengah tuh norojol tebu pugu di satu kangen tangkal kai. Eta awewe teh di samping jangkung make kebaya beureum. Baringan ukur ngelek boboko te mawa nyiru anu biasa disuhun dina luhur sirahna. Eleh, dadang wante. Eta aya kamar 10-nya anu ngalahirkeun. Dede. Padahal mah ibi getos ngalahirkeun teh kamar 12 satengah. Dede. Nu satengahna mah bageur bari mawa bibinihan aya bini genjer, bini cabe, bini tomat. Dicempalna ge lain ngangge sarung atawa napi sinyangnya eta mah si bungsu. Dicempalna ngangge plastik kresek. Buar. Nah, ngeceh si ibu ngecaprak wae mawa naon eta ye, kami lapar yo, dagang naon sarwiti. Aki kabeneran ye mah, aki ngan ukur mawa ieu tah. Mawa ngan ukur goreng ulen tah. Jeung naon ieu teh? Goreng sampe, pais boled, da. Warurat geningnya ayeuna mah modalna nyeepan ki geura bilih aya nu bade kintun-kintun modal kanggo ibi kantun diklik we nya atuh dipencet ta gambar eceng dihanapeun ieu video terus kantun milih bade nyawer sabaraha ka ibi. Dede. Wahara pemirsa. Kaujeung norojol bisa witina nya ku kituna urang cekapkeun heula dongengna dugi ka dieu lalampahanna Sanjaya si Jawara Padang Dewa dina lalakon lumaku pura bagian ke-253. Cak urang teu nalihan leum sieum geusan sampeureun wangtuna dianyuang siang geusan lain urang sampeude engke di bagian anu salajengna hatur nuhun ka sadayana parantos satya mancu sadaya ngadukeun nu ngarojong kana padaran aki. Sakolebat aki ngabsen heula aya Mamah Andri Maulana Karawang ti Ukar anu bari anu sibuk pun alo bade nikah mah mugi lungsur langsar nya acarana Mamah. Kang Irfan ti Raja Mandala aya A5 wae. Terus aya Kang Asep Saipulo Cimahi nya Teh Titi Amelia Cibiru Kang Nang Brahma di Jatinangor. Kang Nang Nurholis di Tegalna oge hadir selalu Abah Nang nya. Terus Kang Dadan Suryana Purwakarta Kang Din Saripudin di Palembang Kang Tajudin di Sumedang Kang Rasmana Maulana Kang Rastim Hajim Sakina, Kang Jaya Sumpena, Kang Amin Aminuddin di Garut, Kang Agus Muklis di Bogorna, Kang Undaka Penyawangan di Jakarta, Kang Taufik Abadi di Kircon, Kang Adi Soekarno di Cicadas. Selanjutnya ya Kang Asep Rahmatnya, Tras Teteh Rokayah, Cianjur Mekah, Cibadak Sukabumi, Tunuhun Mancuna, Bapak M. Jalin Musa, Oge. Sarang nenek Jaldina nya mugi darah mangsa daya kentang bakar ciroyo mugi nya Kang Haji Wen nya Kang sarang Teteh Hajah Teti mohon Kang Asep Suherman Bekasi Kang Oding Hasanuddin oge Teh Yulinda Belia nya Kang Wawan Setiawan Kang Prabu Arjuna Kang Hen Cibiru, Kang Etobri, Kang Agus Muklis, Kang Agus Somandri, Teh Linda Imut, Bandung. Kang Darwis Darus, Oge Teh Intan Ramadhani, Jawara Kopi Sakti, Kang Setia Budi, Teteh Tami Maliha, Ginya, Teh Ciamisna. Hatur Nuhun, Sadayanan, Parantos Ngarojong, Padaran-padaran Aki. Pemirsa Sadayana, Aki Oge, Gaduh Channel Engalnya. Tapi nasanya ngadongeng ya tamah. Kempelan ke lagu-lagu karya Aki Misah di ditu disimpen atenya utamina lagu-lagu dangdut anu mika resep hiburan dangdut dangdutan atau napi lagu-lagu dangdut original atau napi dangdut-dangdut klasik aliranannya san mes nu brat-brat-brot nu asli ieu mah nya Aki di channelna namina Dagar Kiropa nya Kemedarna midang kena lagu-lagu dangdut di itu mah lagu karangan sareng rekan Aki. Bilih bade bantos subscribe mangga pemirsa bade bilih ngarojong.
kanggo sasireun sabanjeureun eta ge aki ngadamel channel di teh. Mudah-mudahan we tiasa janten nambihan kangge sagala rupinanya. Atur nuhun ka sadayana pangrojong pinua oge pangdeudeu sagala rupina ti sadayana mancomania pamirsa dongeng di mana bae ayana, mugi sadayana tetep aya dina kasehatan barokah waluya sadayana. Akin amit mungkurlah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Permios caga hancang.